Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadzana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Hadirin jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah urang dipasihan kakiatan kanggo ngalajengkeun hanca kajian urang anu alhamdulillah dina kesempatan ieu dugi kana bahasan Quran surah Al-Baqarah ayat 122 dugi ke ayat 128. Satacan simkudi ngadugikeun naon anu tiasa ku urang diteleuman dipelajari tina isi kandungan anu neme ku urang parantos diaos. Kajian makna penting anu neme parantos diaoskeun ku urang dina eta serat surat Al-Baqarah ayat 122 dugi ka ayat 128. Nyambung karena bagian atanapi pasal sataacana nyatana pasal ayat 118 dugi ka ayat 120 hiji. Didinya ngadugikeun aya hiji pokok anu ku urang peryogi di kauninga nyatana walan tarda an kal yahud walan nasara hatta tatabi'a millatahum. Yen orang-orang Yahudi, orang Nasrani moal rek sukaeun, moal rek ridoeun ka hamba Allah anu muslim, nepikeun ka anu muslim nuturkeun kana kebiasaan-kebiasaan atau nuturkeun kana agama jeung milah Yahudi, milah Nasrani. Tina garis besar palawargi sadayana ieu mangrupikeun salah satu di antara penyebab kunaon umat Islam mengalami kemunduran. Kunaon umat Islam mengalami keterbelakangan dina harti lamun dibandingkeun jeung umat-umat anu sejen. Jadi dina salah satu kajian lima data akharul muslimun wa taqaddamu bainahum atau ghairahum. Kunaon cenah umat Islam terbelakang sementara umat di luar Islam lebih memiliki kemajuan. Ada beberapa faktor naon anu menyebabkan umat Islam mengalami kemunduran. Lamun ku urang rek disebutkeun kemunduran, Faktor itu terdiri dari dua faktor utama, anu kahiji faktor internal, anu kadua faktor eksternal. Aya pulpen, spidol. Jadi anu menyebabkan umat Islam mengalami kemunduran aya dua faktor. Anu kahiji asbabud dakhiliyah atawa sebab-sebab internal. Anu kadua asbabul kharijiyah. Ta'akhkharal kemunduran umat Islam disebabkan oleh dua hal. Hiji asbabud dakhiliyah. Artinya penyebab internal. Dakhala itu dalam, penyebab anu disebabkeun ti urusan anu datang ti jero. Naon diantarana anu disebut dengan asbabud dakhiliyah. Asbabud dahiliyah teh
Asbabud dahiliyah diantaranya adalah umat Islam bu'du anil Quran was sunnah. Bu'du lain ba'da, bu'du bu'du anil Quran. Bu'du anil Quran, jauh tina Quran. Jauh tina Quran, anu oge jauh tina sunnah. Maksudna sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kusabab umat Islam jauh tina Quran, kusabab umat Islam jauh tina sunnah, kukituna umat Islam tidak memiliki jati diri. Lamun umat Islam tidak memiliki jati diri, pasti maranehana tidak memiliki kepercayaan diri. Jadi anu disebut jati diri umat Islam itu adalah kekuatan Quran dan kekuatan sunnah. Seberapa besar orang mampu memahami Al-Quran, yang seberapa besar orang mampu melaksanakan sunnah, itulah jati diri kita, umat Islam. Lamun jauh tina eta, pasti umat Islam tidak memiliki harga diri, yang tidak memiliki jati diri. Lamun geus teu ngabogaan jati diri, pasti manehanana bakal terombang-ambing, mata lamun aya hiji perkara anu datang ti luar, pasti dituturkeun. Sebab dia tidak punya kepercayaan diri untuk berdiri sebagai muslim anu berada di atas jati dirina. Jadi dia tidak memiliki jati diri. Kukituna datang budaya ti ditu, datang budaya ti dieu, datang angin kaler, datang angin kidul, nuturkeun kumaha angin berhembus. Kusabab tidak punya jati diri, tidak punya kepastian saha sebetulna dirina teh teu arapal. Jadi aya budaya naon, aya TikTok asup, kabeh tarik tokan gitu. Zaman si Akang ge baheula Kang Abunnya osok TikTok, ngan TikTokna beda lain TikTok zaman kiwari, TikTok baheula mah tok-tak. Aya TikTok sama gitu. Ayeuna gen TikTok katawa tok-tak ngan beda. Jadi TikTok ayeuna mah TikTok yang hampir manusia di mana-mana bari leumpang teh hayo we karek kituan. Itu contoh kecil karena apa? Karena memang umat Islam tidak punya jati diri. Kusabab jauh tina bodu anil Quran dan sunnah. Jadi pokok permasalahanana adalah jauhnya umat Islam dari ketentuan Quran dan jauhnya umat Islam dari ketentuan sunnah. Anu kadua, simpel, singkatnya gitu. Anu kadua, asbabul kharijiyah, penyebab eksternal. Sebab-sebab kharijiyah anu ditimbulkeun ti luar. Anu kahiji ayana tipu daya atawa eta kaidus syaiton, tipu daya setan. Tipu daya setan itu adalah bagian dari penyebab kemunduran umat Islam anu disebabkan dari luar. Hartina faktor anu ditimbulkan lain tina jero diri orang, tapi aya di luareun diri orang. Antaranya adalah tipu daya syaiton. Kaidus syaiton mangrupakeun faktor eksternal. Jadi loba jelema anu katipu ku setan, loba jelema anu kabobohong ku setan, loba anu kabibita ku setan, sehingga dia mengikuti langkah-langkah setan. Bari padahal cek Quran, lamun orang hayang berislam secara kapah, wala tattabi'u khutuwati syaiton. Kadieuna ittiba
Lamun geus katipu tipu daya setan pasti nuturkeun setan. Ittiba'us syaiton. Ditipu, diprank. Jadi prank syaiton itu hari ini marak di mana-mana, hampir manusia kabeh kaprank ku setan. Geus puguh setan mah bagiana ngeprank. Ayeuna muncul deui prangan usum manusia ngeprank manusia. Lebihkeun ka jadi viral aya istilah prank-prangan. Kaidus syaitan, tipu daya setan. Anu kadua, enggak salah kadu itu dengan segala macam bentuknya, dan kaidah syaitan itu menyebabkan umat Islam tidak pernah bisa menjalankan Islam secara kafah. Sabab di Quran surat Al-Baqarah ayat 208, udkhulu fisilmi kafah. Itunya. Udkhulu fisilmi kafah, syarat untuk bisa berislam secara kafah itu adalah wala tattabi'u khutuwatis syaiton. Ulah nuturkeun, ulah kapancing, ulah kababawa ku langkah-langkah setan, sebab langkah-langkah setan lamun dituturkeun menyebabkan kita tidak bisa berislam secara kafah. Jadi lamun hayang berislam dengan kafah, putuskan hubungan dengan setan. Dengan cara apa? Itulah anu hese dilakukan sabab manusia lolobana sulit untuk bisa jeung setan mengatakan setan lu gue en. Jadi orang kabibit aku setan. Sabab setan memang gawena nipu, gawena ngabobodo, gawena nyingsieun. Mata lamun disingsieun ku setan orang kalakasieun atau heun setan itu. Oleh karenanya harus dilawan. Orang tong baroning ku setan, ku poek wesieun, bener. Nuti kaler datang ka dia lamun teu mawa obor pasti teu bisa. Jadi orang bisa berislam secara keseluruhan, ti luhur nepikeun ka handap lamun tidak mengikuti langkah-langkah setan. Anu kadua aya nu disebut dengan harokatul irtidad, gerakan pemurtadan. Inilah yang disebut atau nu disimpulkan dari Quran surat 2 ayat 120, walan tardo ankal yahudu walan nasoro hatta tatabi'a milatahum, wujudna nanti berbuah karena gerakan irtidad. Gerakan irtidad adalah gerakan anu mencoba mengupayakan umat Islam sangkan keluar tina aspek-aspek nilai-nilai dasar-dasar akidah jeung lain sebagainya keislaman. Harokatul irtidad. Irtidad teh atuh gerakan pemurtadan. Dimurtadkeun akidahna, dimurtadkeun syariahna, dimurtadkeun akhlakna. Lamun manusia salah sahiji ti antarana geus murtad, maka akan sangat sulit bisa kembali kepada Islam yang benar. Harokatul irtidad. Lamun kurang dikembangkeun deui dina wujud naon wae. Sim Kuring pernah menyampaikan hasil kesepakatan para hakim Zionis mengatakan bahwa pemurtadan modern tidak lagi mengeluarkan umat Islam dari agamanya. Jadi teu naon, silahkan berislam, salat biarkan salatna, saum biarkan saumna, tapi lebih suka mereka mengeluarkan Islam, mengeluarkan umat Islam tina karakteristik Islamna. Jadi salatna mah keun we da eueuh masalah dengan salat. Salatna oge tidak tanha anil fahsya wal munkar. Salatna oge tidak membuat dia menjadi dekat dengan Allah, malah justru bu'da illa bu'da. Jadi apabila salatnya tidak la yanhahu anil fahsya'i wal munkar, idza kana salatuhu la yanhahu anil fahsya'i wal munkar, jika salat seorang manusia tidak mencegah dirinya dari perbuatan fahsya dan munkar, tidak mendapatkan sesuatu apapun illa bu'da, kecuali jauh dari Allah. Sementara maksud dan tujuan salat adalah untuk taqarrub ilallah. Jadi ieu mah kalah ngajauhan ka Allah salatna oge. Oleh karena itu, apa yang diperintahkan dalam Quran surat Al-Ankabut ayat sebara itu ayat 45 atau berapa? Aqimis shalah, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar.
Hartina salat antara anu dilaksanakan di masjid dengan salat anu dilaksanakan di luar masjid memiliki kesambungan atau kenyambungan. Jadi salat di luar masjid adalah praktek nyata tina salat orang di jero masjid. Tah anu mencoba dikeluarkan dinagerakan irtidad adalah salat di masjid terjadi masalah ngan anu dicoba diulahkan ke orang-orang kafir anu dina alamat 120 Quran surat Al-Baqarah terus senantiasa nepikeun ka umat Islam keluar tina karakteristik, keluar tina kebiasaan hade anu biasa dilaksanakan ku umat Islam. Oke, ieu diperjelas ku ayat 217. Jadi maranehanana akan senantiasa berupaya yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum anistata'u. Orang-orang kafir itu akan berusaha senantiasa memerangi kalian sehingga kalian irtad, sehingga kalian murtad, kalian keluar an dinikum tina din kalian andai saja mereka mampu inistata'u. 217. Kukituna perlu wanti-wanti, perlu benteng anu kuat pikeun urang untuk tidak kapancing, tidak tergoda, tidak terbawa, teu katipu, teu kabobodo, teu kabobohong ku tipu daya musuh Islam. Setan pasti berkolaborasi dengan musuh Allah, musuh umat yang beriman keur menggelincirkan orang yang beriman. Jadi naon nu ku urang disebut harakatul irtidad itu dalam gerakan modern istilah sabaraha F itu 5F atau genep F aya food aya fashion naon deui fun naon deui fashion sudah makanan pakaian, hiburan, nanti ya film bisa. Remaja-remaja zaman kiwari tanya anu remaja aya teu anu teu suka dengan drama Korea. Sok. Naon nu bisa diambil dari drama Korea? Naon cing cokoteunana? Sugan manggih sesuatu anu bisa ku urang diambil kebaikannya dari drama Korea? Eureunnan daek ngeureunnan daresep pek simkuring geus ngabejaan. Tah iyalah seputar 120 dari Quran surat Al-Baqarah. Jadi upaya pemurtadan itu akan senantiasa berjalan, senantiasa berlangsung nepikeun ka iraha, nepikeun ka maraneh cek Allah nuturkeun kana kahayang jeung kebiasaan orang-orang kafir. Jadi memusuhanana akan berhenti ketika kita mengikuti langkah-langkah mereka. Eta intisari pertemuan anu kamari. Tadina intisari pertemuan hari ini dimulai dari seruan ya Bani Israil. Urang geus ngabahas saha Bani Israil teh. Bani Israil itu turunan Nabi Ibrahim atau bukan? Turunan Nabi Ibrahim. Tisaha, ti Ishak ke Yakub. Yakub itulah yang disebut dengan Israel. Jadi lamun dikaitkan ka luhur, maka Bani Israel itu adalah keturunan dari Nabi Ibrahim alaihissalam. Tah disambungkan engke, ya Bani Israel, ya Bani Israel, ingat kana nikmat anu geus ku kami dibikeun ka aranjeun. Jeung Allah geus mengunggulkeun aranjeun di atas kaum-kaum umat-umat anu sajian di muka bumi. Tah ieu jadi harkat jeung derajat Bani Israil anu diangkat ku Allah dari kaum yang lain di dunia ini memang menjadi kenyataan, menjadi fakta. Keunggulan pemikiran terutama keunggulan ilmu, keunggulan ilmiah itu dimiliki oleh Bani Israil dibanding dengan umat-umat yang lain. Terus ayat 124-na wa idib tala Ibrahim. Matak diingatkan kaum Bani Israil itu dengan lamun ceuk sunama
jeung sasepuhna kaluhur nyatana Nabi Ibrahim, bahwa Nabi Ibrahim adalah leluhur dari Bani Israel anu sesungguhnya urusan tauhid, urusan perjanjian kaitan dengan masalah-masalah pelaksanaan Islam yang seluas-luasna jeung sapinuh-pinuhnya dimulai oge dari dina babak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nalika wa idibtal Ibrahim rabbuhu bikalimatin fatammahunna. Jadi Nabi Ibrahim diuji oleh Allah dengan satu ujian. Fokus ujianana adalah untuk menyembelih Ismail, meskipun bukan satu-satunya. Sebab ujian Nabi Ibrahim itu dari awal ti bujangan kene dia sudah diuji. Diuji dengan aspek penemuan istilah ketuhanan, manggihan bulan dina Quran surat Al-An'am ayat 74 begitu. Manggihan bulan lain cenah bulan mah lain pangeran, sabab naon, sabab geuningan sakapeung aya sakapeung eueuh. Lamun pangeran mah moal mungkin aya jeung eueuh pasti aya terus. Gugurlah bulan, datang deui bintang, datang deui matahari. Palebah matahari mah hadza akbar, wah ieu mah leuwih alus leuwih gede. Tapi ketika si matahari oge ka isukanana eueuh, maka matahari pun dihilangkan oleh Nabi Ibrahim. Laisa atau bukan sembaheun nu kieu mah. Matak kesimpulan Nabi Ibrahim dina urusan ketuhanan, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Terus hanifan muslima. Kadituna wama ana minal musyrikin. Dan aku bukan bagian dari kemusyrikan. Wa ma'ana mila musyrikin teh hiji sosok pribadina Ibrahim bukanlah sosok yang musyrik, bukan. Jadi betul-betul orang yang bertauhid. Anu kadua, maksud wa ma'ana minal musyrikin teh terjadi bagian dari kekuasaan Namrud anu ngajarkeun, anu ngampanyekeun keberhalaan. Sama sekali berlepas diri dari kenamrudan. Jadi dari Namrudiyah. Dari ajaran-ajaran atau dari Namrudisme, dari berhalaisme yang diajarkan oleh Namrud itu berlepas diri. Itu tandanya bahwa Nabi Ibrahim wama ana minal musyrikin, dan sering dibaca ku urang dina doa iftitah. Tamatak lamun ngarti anu maca doa iftitah kana eta bacaan, wah tauhidna geus pasti bakal heded eta. Kusabab urang maca dina salat Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Terus inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi hanifam muslima wa ma ana minal musyrikin la syarika lahu wa bidzalika umirtu an akuna minal muslimin. Lamun an akuna minal muslimin ulah nanti dibalik wa ma ana minal muslimin wa an akuna minal kada bisa dibalik. Barijeng dina praktekna bisa jadi orang dibalik, anu kuduna bukan menjadi bagian dari orang musyrik tapi dina praktekna lain bagian dari kaum muslimin. Sebab orang tidak pernah hidup berjamaah dengan kaum muslimin. Jadi kahade antara praktek jeung ucapan dina salat berbeda. Teta, Nabi Ibrahim menjalankan tugas dan menjalankan ujian dari Allah lulus tuntas. Kukituna setelah lulus cek Allah, ini ja'iluka linnasi imama. Kuring bakal ngajadikeun anjeun wahai Ibrahim sebagai imam. Inilah pada masa Nabi Ibrahim inilah awal muncul adanya kepemimpinan diistilahan ku imam. Sama mana istilah pemimpinan disebutnya naon? Khalifah. Pada masa Nabi Adam. Lamun Nabi Adam khalifah. Wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu
ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah memberitahukan kepada malaikat, malaikat kurang rek nyieun khalifah. Wujud khalifah saat itu adalah Nabi Adam. Nabi Adam. Meskipun dina dialektika awal kemunculan khalifah terjadi istilah aya nu protes, nah harek ngajadikeun tukang ngocor-ngocorkeun darah, itu adalah dinamika yang terjadi saat itu, tapi ujungnya usjudu li Adam fasajadu illa iblis. Geus dibahas perkara ieu dina pertemuan anu awal, jeung urang harus menjadi bagian dari runtut perjuangan anu bersambung nepikeun ka Nabi Adam alaihissalam. Adam, Idris, Hud, Soleh, terus Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, dan seterusnya. Pada Nabi Ibrahim muncul istilah, urang ya boga imam saha, Imam Tahyudin. Belum ada ngaran khalifah siapa, tapi Imam Tahyudin saya. Itulah imam kita. Ketua yayasan, Pak. Ibrahim imam, Nabi Adam khalifah. Engke muncul kalimat khalifah di saha? Di Daud. Lamun ieu dina Quran surat 2 ayat 124, ieu dina Quran surat 2 ayat 100 bukan ayat 100 ayat 30, ieu dina Quran surat sabaraha? 38 ayat 20 genap. Ya Daud, inni ja'iluka khalifatan fil ardi. Wahai Daud, aku akan jadikan engkau khalifah. Muncullah istilah khalifah kemudian di periode Nabi Daud. Nabi Daud teh nabi anu ka sabaraha? Daek ngitung? Sok cik hitung. Adam, Idris, Nuh, dan Hud. Terus? Berarti anu ka genep belas. Jadi Nabi Daud itu anu ka genep belas. Di genep belas muncul deui istilah khalifah. Nanti Nabi Ismail, Nabi Ishak anu berlaku adalah penyebutan istilah imam dengan kata-kata wa mim ba'dihi aku jadikan a'immah. Bahasa a'immah itu adalah kata-kata dari imam. Mungkin di dia khalaifa wa khalaqa mim ba'dihi khalaifa fil ardi. Khalifah. Sampai pada ujungnya ayat di Nabi Isa alaihissalam. Jadi orang masalah khalifah, masalah imamah memang ulah gegeran sabab Quran menyebutkan. Maka pelajarilah itu dengan baik, pelajari dengan benar, ngarah orang lurus pemahaman. Cenah aya aliran khilafah dengan kemencengan teorina lain urusan orang. Orang mah diajar istilah itu, belajar karena Al-Quran, bahwa Al-Quran menyebutkan istilah khalifah, menyebutkan istilah imam, menyebutkan istilah-istilah yang lain, artina masalah kepemimpinan diatur dina Islam. Sok sanajan ke penyebutanna bisa wae. Lamun imam muncul imamah,
lamun khalifah muncul khilafah, lamun rais muncul nariyasah, lamun sultan munculna sultaniyah, lamun malik munculna mulkiyah, lamun naon deui? Muncul sosok jeung sistemna berpasangan. Lamun pengangkatan pamimpinna disebut khalifah, maka sistemnya adalah khilafah. Lamun nu munculna penyebutan anak imam, maka sistemnya adalah imamah. Dan setiap kita adalah pemimpin, urang teh kabeh pemimpin dan memimpin di atas tanggung jawab masing-masing. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Ra'in itu pemimpin bertanggung jawab di atas ra'iyah. Ra'iyah teh bahasa Arab, lamun ditarjamahkeun kana bahasa Indonesia mah aya hiji kata serapan nu diperankeun ku bahasa Indonesia, serapan tina bahasa Arab, nyatana rakyat. Rakyat teh tina kalimah ra'iyah. Sarua jeung majelis tina bahasa Arab dipake ku urang, jadi majelis permusyawaratan rakyat. Dewan oge tina bahasa Arab tina kalimah diwanun. Diwan perwakilan bahasa naon? Bahasa Arab perwakilan hartina wakalah lamun dina bahasa Arab. Jadi diwan wakalah rakyatna ar-ra'iyah. Jadi dewan perwakilan rakyat. Jadi memang Indonesia istilah-istilah nu berlaku adalah istilah-istilah nu berlaku dina bahasa jeung biasa digunakeun ku umat Islam zaman baheula. Matak dina pembukaan Undang-Undang Dasar 45, kemerdekaan itu diaku dengan jujur oleh para leluhur umat Islam di bangsa Indonesia dengan mengutip atas berkat rahmat Allah. Alenya kasabaraha? Sanu apal pembukaan Undang-Undang Preambul UUD 45? Pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Oleh sebab itu, penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan peri kemanusiaan dan peri keadilan. Dan perjuangan pergerakan gus berpergerakan tiba heula oge bangsa Indonesia teh. Mata lamun orang menyebutkan ayeuna pergerakan, ya memang urang mah boga leluhur tukang bergerak. Telah sampailah kepada saat yang berbahagia mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan negara Indonesia jeung saterusna. Kemudian anu katilu atas berkat rahmat Allah dengan didorongkan oleh keinginan luhur supaya berkehidupan kebangsaan yang bebas, maka rakyat Indonesia menyatakan dengan ini kemerdekaannya. Jadi merdeka teh atas berkat rahmat Allah. Kemerdeka atas berkat rahmat Allah, geus merdeka rahmat Allah na dipiceun gitu. Mata geus teh diberkahan deui. Sebab rahmatna dipiceun. Berkah rahmat, berkat teh pan berkah. Barokah ya. Barokah itu. Jadi kisah tentang Ibrahim, tentang Nabi Ibrahim alaihissalam anu nanti mengikat perjanjian dengan Allah. Kemudian inni ja'iluka linnasi imama, kemudian Nabi Ibrahim mengatakan apakah juga akan berlaku bagi setiap keturunanku? Wa min dzurriyyati, kumaha tah keturunanku ring cek Nabi Ibrahim? Kemudian Allah mengatakan la yanalu ahdid dzalimin. Erek dijadikan pamimpin tapi janji ieu henteu keuna ka jelema-jelema anu dolim. Di antarana aya teh turunan Nabi Ibrahim anu dolim. Aya anu soleh loba. Engke turunan Nabi Ibrahim anu soleh, di sisi kanan aya Ismail, di sisi kiri aya Ishak. Ti Ishak engke muncul Yakub, ti Yakub engke muncul deui Yusuf, muncul deui Ayub, muncul Su'aib. Terus nepikeun ka Nabi Isa. Di garis Ishak, di garis Nabi Ibrahim ti Ismail, terus muncul ujung-ujungna ngankur muncul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di titik-titik simpul para nabi inilah yang disebut dengan Allah akan menjadikan mereka sebagai pemimpin di dunia. Dan ternyata
mereka adalah menjadi orang-orang pilihan yang dipilih oleh Allah untuk memimpin dunia ini, memakmurkan dunia sehingga dunia berada di tangan orang soleh, beres, aman. Di Al-Quran surat Al-Anbiya ayat 105 disampaikan, walaqad katabna fi Zubur, kurang lebih begitu, annal ardo yarithuha ibadiyas solihun. Kami geus ngawanti-wanti, geus nangtukeun dina Az-Zubur. Az-Zubur teh kitab-kitab para nabi. Annal ardo saanyana bumi ieu nu dipijak ya, dunia ieu yarithuha diwariskeun, jadi pemilik sah ti Allah anu ngabogaan bumi ieu teh adalah orang-orang soleh. Tapi geuningan ternyata ayeuna anu berkuasa lain orang-orang soleh. Misalnya aya naon kira-kira kesalahannya di mana? Kok bisa orang anu salah jadi pemimpin, orang anu salah jadi menguasai bumi? Ayo kajian urang, bahasan urang. Para wargi sadayana jamaah subuh nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, terus berlanjut nepikeun ka aya satu kisah dina perjalanan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim meninggikan meninggikan idyarfa Ibrahimul qawaid. Jadi anu ayeuna dicirian sebagai Masjidil Haram di jerona aya hiji Hajar Aswad anu bertempat di Masjidil Haram di Mekah, itu adalah ditinggikan pondasina oleh Nabi Ibrahim. Jadi dina catatan-catatan tafsir aya anu menyebutkan bahwa Masjidil Haram itu dimulai pada zaman Nabi Ibrahim. Tapi aya oge anu menyebutkan dimulai sejak zaman Nabi Adam. Mengapa dikatakan sejak zaman Nabi Adam? Karena Nabi Ibrahim ngankur idyar pa'u, ngankur meninggikan, artinya samemena geus aya pondasi itu, tapi kemudian dibangun lebih baik, ditata lebih halus oleh Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail. Lamun Baitul Maqdis di zaman saha? Masjidil Aqsa di zaman Nabi Sulaiman. Kolot keneh Masjidil Haram atau kolot keneh Masjidil Aqsa? Kolot keneh Masjidil Haram. Oleh karena itu pada saat nanti Nabi Muhammad hijrah dari Mekah ke Madinah, kurang lebih usia hijrahnya ada di sekitar 6 bulanan setelah hijrah, kalau tidak salah, kemudian dialihkan kiblat dari Baitul Maqdis jadi berpindah kepada Baitul Haram. Dari Palestina Baitul Maqdis teh Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram. Terus untuk siapa? Untuk dan dipelihara wattahidu min maqami Ibrahim musalla. Maqam Ibrahim itu aya nu menyebutkeun makamna, tapi aya juga nu menyebutkeun tempat jumenengna Nabi Ibrahim. Artina di tempat itulah jadi titi tempat dijadikan puseur daya pamadepan umat Islam. Para warga sadayana, terakhir dina ayat 128 anu samemehna Nabi Ibrahim meminta doa dina ayat 128 meminta sangkan dijadikan Ismail jeung Ishak teh dua muslim anu taat, dan doa itu diijabah ku Allah. Ismail dan Ishak dicatat sebagai nabiya, rasulan nabiya. Di mana orang bisa menemukan Ismail sebagai rasulan nabiya? Ayatnya Quran surat Maryam. Di Quran surat Maryam itu wadkur fi kitabi Ismail. Coba ku anjeun inget cek Allah tentang Ismail. Jadi Allah ngangkat Ismail sebagai orang yang soleh, wa ja'alnahu rasulan nabiya. Jadi rasul dan nabi sekaligus. Termasuk Ishak oge sama, minas solihin. Tah waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub innaka antawwabur rahim. Kemudian di akhir pasal ieu Nabi Ibrahim berdoa, Robbana ya Allah
wa ba'aspihim rasulan, utus dari kalangan katurunan kuring anu ieu hiji petugas anjeun anu bakal ngalaksanakeun tugas ya'tlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Jadi Nabi Ibrahim meminta dari keturunan anak diangkat jadi petugas-petugas Allah, dan Nabi Ishak diangkat, Nabi Ismail diangkat, dan terakhir diangkat pula Nabi Muhammad anu ditarjamahkeun ieu ayat engke dina Quran surat Al-Jumu'ah ayat 2 atau ayat 1. Sabbahalillahi ma fis samawati wa fil ard huwallazi ba'asa fil ummiyina rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Jadi tugasna adalah hiji yatlu alaihim ayat. Jadi ngabacakeun ayat. Kemudian yu'allim mengajarkan kitab wal hikmah. Naon hikmah teh? Kebijakan-kebijakan ngajarkan hukum-hukum anu diproduk tina kitab. Itu namanya hikmah. Wa yuzakkihim jeung nyucikeun maranehanana. Jadi disucikeun dengan cara melaksanakan perintah-perintah Allah adalah cara nyucikeun. Jadi orang boga kakotoran-kakotoran, boga naon? Kekurangan-kekurangan, tapi dengan syariat Islam ini disucikan. Maka ngalaksanakeun Islam dengan seluas-luasnya adalah tanda orang hayang nyucikeun kahirupan orang. Tidak ada jalan lain. Sakitu palawar sadayana intina faktor tauhid kiblatna aya di Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi Ibrahim jadi uswah jeung diparentahkeun ku Allah untuk diuswah ku Nabi Muhammad, dan Nabi Muhammad finalna jadi contoh, jadi uswah pikeun sakumna umat manusia. Kiwari urang ngankur nyontok jeung ngalaksanakeun nuturkeun ittiba taat ka Allah jeung ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad Rasulullah. Sakitu anu kapidangkeun dina kesempatan subuh ieu, insyaallah urang saeutik ngalangkah diajar ilmuna praktekna, insyaallah sampai pada waktu ajal menjemput ulah bosen nepikeun ka maotna. Gitulah. Hapuntenna sim kuring nembe rada terlambat, nyohon pidoana raka ipar sim kuring teh lilis ngantunkeun tadi setengah 3 bapana si Ami jal. Mamahna si Ami sanes teh lilis ieu. Ieu geus sami raka ipar punten teh. Bilih ngareretna ka teh sadayana sanes teteh nu hiji deui. Kalarasan gaduh. Oh gitu. Oh, kalarasan gaduh raka ipar namina lilis sadayana. Duana lilis raka ipar anu ti Purbaratu sim kuring teh lilis ngantunkeun tadi jam 2:30 ayeuna nuju di Pulasara sim kuring nyempetkeun ka dieu sabada tadi rada ngiring uras-urus sasanajan teu ngiring nugikeun ka ngaibakan. Ayeuna panginten bade di Pulasara lanjutan ku kituna nyuhunkeun pidoana ti sadayana sok sanaos panginten aya nu kenal aya nu teu kenal tapi teu aya awona ti antawis urang silih doakeun doa anu singkat nama mugia Allah marengkeun sagala dosana dihapunten dihampura ku Allah, oge sadaya kasayan-kasayanana ditampi sareng digentos naon anu pernah dilaksanakeun dina bentuk-bentuk kagorengan di kehidupan dunia digentos ku kasayan di akhirat ku doa urang aku jurungan doa ti urang sadayana. Sakitulah iman Islamna mugia ditampi kalebet amal solehna oge aya dina nincak dina ketentuan kebenaran mungking Allah Subhanahu wa taala. Naon teh nya urang ge da tinggal nunggu giliran lah. Nunggu giliran duka isuk duka pageto dipanggil bisa wae
palawargi sadayana langkung ti payun tibatan sim kuring atanapi sawihna sim kuring pangkeureun pangkeureun palawargi maot untung jadi bab ajal bab maot ngadodoho disawae nyantok ka urang jeung moal bebeja celetuk golepak matak siapkeun diri urang sangkan urang mati wala tamutunna illa wa antum muslimun ulah rek maot anging urang aya dina kaayaan muslim billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.